Awai dia dah. Kamera rumput. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun dukuh, daun rambutan, daun pare, daun buah, daun salam, daun talus. Ia teh duka tos tarunduh, duka nundutan, duka sarare. Nepikeun jamaah geuning ngajawab salamna manila leuleus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Daun buah, daun salam di lebet gelat. Beas-beas kue-kue rujak bebek. Punten kajamaah. Upami ngajawab salam teh sing ikhlas. Biasa weh tong ciganu ambek. Innallaha yuhibbul itra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daun jambu, daun salam, daun bayam. Video mah gening ayah keneh ibu-ibu nu ngajawab salam tapi bari gagayem. Oh benar, bari gagayem. Tangkal buah, tangkal talas, tangkal salam dipelak di sisi sumur. Jamaah nu ikhlas ngajawab salam didoakeun sadayana sing palalanjang umur. Aya 11 kolam diisian ku lauk sepat jeung lauk patin. Nu ikhlas ngajawab salam didoakeun sadayana sing sarehat lahir batin. Daun buah, daun salam dicanak ka tugu Monas balikna ampir kaluar batang. Jamaah nu ikhlas ngajawab salam didoakeun sadayana sing geura lelunas hutang. Gusti baroga hutang kabeh geuning. Emoh. Hoyong lelunas hutang, hoyong bayar. Insyaallah didoakan sadayan sing jembar milik rizkina. Amin. Amin. Nu ikhlas ngajawab salam didoakan muga-mugia sing ngalopa duitna. Ibu-ibu nu ikhlas ngajawab salam didoakan sing ngalopa beasna. Nu ikhlas ngajawab salam didoakeun sing laloba emasna. Tur nu ikhlas ngajawab salam didoakeun sing laloba anakna. Nah gening make jeung ditarik deui rek nyebut amin jadi embung. Padahal mah saur simkuring aminan we. Naon sababna? Sabab di mana aya urang dieu gaduh anak loba, nu penting anak urang sadayana sing salat. Salat. Rios anak urang seueur, nu penting anak urang sadayana sing sopan.
termasuk anak incu urang sadaya nanti sing sarole. Bunga aminan anakna didoakeun sing sarole. Boar geus karunduh atana pirana kesel nungguan bubaleng datang narada putih. Pas tarunduh jajan. Ih padahal mah tos tarunduh we jamaah. Supado simpuring bebana ringan ngaos mualami. Da tidi dia tidi bobos ubar tunduh te bobok. Pamite bobok kulem pamite kulem syare. Pamite syare hees, pamite hees ngedang, pamite ngedang. Buset. Aya gening di dia bahasa molor. Aya, aya. Oh, saur urang dia mah bahasa bobot teh nepi ka peureum deuleuh. Nah, kitu we nya. Saur abdi mah upami jamaah sakintena tos tararunduh syaikna mah mending tong maksakeun sabab teu dibobos ieu teh desa naon teu dibendungan ubar tuduh teh bobok leres abdi langkung satuju upami jamaah tos tararunduh tuluy jamaahna para robo sadayana asli lagi upami jamaah sadayana barobo nutuk genging bobo duaan hiji Kang Karyono duana Teh Elis doya iyalah upami jamaah barobo sadayana duhajat ngiring bobo sadayana simkuring bingung geus turun di panggung rek balik ka bobos bek salaman jeung saha eta saha tadi nu nyarios bubalik sieun teu dibayar ku parangsana teu kadenge meureun disangkana abi teh bubalik budak deuh rada keueung geuning insyaallah kuring ikhlas lebih baik terlambat daripada tidak hadir sama sekali. Betul tidak? Daun jambu, daun salam, daun saga. Ibu-ibu nu ikhlas ngajawab salam didoakeun sadayana sing enggal lalebet ka surga. Berarti Bapak Lurah Haji Asep selaku kepala desa ieu jelas bakal seur kaleungitan ibu-ibu. Naon sababna? Sabab ibu-ibu nembe didoakeun sing enggal lebet ka surga. Ternyata ku ibu-ibu diaminan. Wayahna nu nembe ngaminan berarti maot nageh kedah enggal-enggal. Wios enggal maot ku. Tah kitu. Naon sababna? Sabab di mana aya urang bendungan mararaot pasti bakal langsung lebet ka kuburan. Apa dia dunia teh can kiamat alam teh can dihancurkeun terus upami dunia jeung ieu alam tos dihancurkeun ku Allah anu kawasa maka urang sadayana pasti bakal ngalih ti alam dunia ka alam abadi bakal hijrah ti alam rusak ka alam lama tapi
kucukar lantaran iji nalika urang bendungan sadayana tiasa ngamanfaatkeun waktu urang teh kanggo ikhlas. Singkade di mana urang beramal teh ulah sok hoyong kapuji kuba balarea. Omar di mana urang ibadah teh ulah sok hoyong ka alam kuba baraya. Uci jengkelnya. Tasyahan uga gelendeng salah wae. Punten jamaah saleres nama jamaah teh sanes salah wae ngajawab. Nanging jawaban jamaah sadayana kurang teliti. Punten sanes nempat ka waler, nanging walerana kurang tembus. Punten, saya mau bertanya, abdi bade naros, tapi di mana abdi nanya, di mana abdi naros, tong aya jamaah nu ngajawab ieu. Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Siap jamaah, jawab yang jujur, jangan ada dusta di antara kita. Kira-kira dengan metode dakwah saya seperti ini, abdi naros ke bapak-bapak heula, bapak-bapak arambek teh. Itu. Subhanallah. Ibu-ibu na jarekel teh. Buset. Eta sia anu ngajawab jengkel. Punten ceuk ulah nyeri hate, jalma nu sok jengkelan ka batur teh, can kalebet salah sahiji ciri-ciri jalma anu takwa. Ayo sekali deh ibu-ibu jarengkel teh hasilin jamaah arampek teh luar biasa kesepuhan ternyata nu hadir jamaah urang bendungan wengi ayeuna di dieu teh asli sadayana tos kalebet ciri-ciri jalma anu sopan. Sabab salah saya ciri jalma nu takwa itu kan diantaranya yang pertama ya jangan mudah marah ya tidak boleh kita mengumbar amarah ya jangan pernah kita menjadi manusia yang suka emosi yang gede ambek jengkelan ya mestinya kita itu layinul lisan walayinul qalbi betul tidak cik suara sahat Aagi, nu nyebut Aagi, abi bade naros panona syarehat. Juanten saha nepi? Cik jawab deui asli teh ambek ge teh. Teu jengkel. Tidak marah. Teu amarah. Teu emosi. Eta teh hanya sekedar menurut mulut, bibir, lidah dan lisan. Dukan teuing tah sebagian jamaah pasti aya anu hatena bari jeung wani nyebut kumaha sia we tah aya nu kitu oh aya ya berarti jengkel dong ya berarti marah dong bantek sik Allah dina Al-Qur'an surah Ali Imran diterangkeun cara eceh-eceh tripertela malapah gedang dina salah seji ciri jalma anu takwa teh bismillahirrahmanirrahim tuturkeun sambil dici di samping urang ayeuna ngalaksanakeun salah sahiji kawajiban nu kaduana urang hirup di alam dunia teh kudu loba eling di mana hoyong bagja dunia bagja akhirat kuncina kudu loba elmu
Sabab jalma nu sok eling ka Allah membiasakan bibir, mulut, lidah dan lisan setiap saat selalu berzikir kepada Allah, maka yakin eta jalma hatena bakal tenang. Jalma nu sok pikir mah hatena bakal terarah. Jalma nu sok pikir mah hatena bakal geus teu karariangan ngajawab. Kemana aku maha bapak itu dijawab begitu kacir. Coba di mana mana sip kuring ngaoskeun salah sahiji ayat nguningakeun kasarayana urang bendungan balalaki. Amin. Kita saya mau jawab. Iya. Itu blok beri itu. Oh, boy. Di payunan. Aduh, ala iya. Sampai nyamuk. Aminan. Sebab kita salah saya di doa. Kurang bendungan. Teh ciri jalma-jalma anu, Pak. Baca. Salah. Ciri jalma anu bahagia. Jereng nyebut kumaha sia deui. Sok we ngaosna bebas-bebasnya. Teu kedah tegang pilih ayat jamaah anu ngaraos patuangana sulastri. Salastri. Pilih badai tararuan mangga. Boyong aleneut mangga bapak-bapak pilih badai nyesep. Mangga pokona bebas renyen pilih tunduh bararobo mangga sakiku bebasna kesembuhannya urang bieu mah aya ciri jelema jamaah nu rada hawak di pengajian da kaciri ciri jelema nu hawak di pengajian mah tuh jelema na hiji kursina dua suku na ge dilalonjor geus mah geus teh kudu diturunkeun geus ka kukanya. Alus tah jamaah nu kitu teh arif bijaksana bisa ngamanfaatkeun kursi anu kosong dari teteh kursi teh meunang nya emang pan kudu dibalikeun kana bogana panu batur ye teh. Deuh kembali ka kira iya nan maksudnya iya jamaah menyebat laptop segala buten kang karyono ay salah resna abi diangki di ulam bagi ayana sa ayana diri ya di nararaka tasyakur bin nikmah wali batul khitan piwara ngadugikan mau itu hasanah hatta nabi abi teh piwara ngisi acara bukan empat mata terus kena tadi ay jamaah menyarios laptop. Berarti jelas dong, jamaah yang tadi bilang laptop depan saya ningali rarai Ustaz Holil Wangi Aina teh mirip sih. Padawi teh kararieu. Ya asli upami terang ieu kajadian mah lebih baik sim kuring teh hadir dah. Kenapa saya mau hadir? Karena hakikatnya kita malam ini sama-sama diundang oleh Allah untuk melaksanakan salah satu kewajiban nyaeta milarian el. Anu kaduana kunaon abdi kasahadir ayeuna? Sebab abdi menghargai undangan sohibul hajat Bapak Karyono sareng Ibu Elis. Punten saleres nama Bapak Ibu tanggal 2 bulan Mei sim kuring teh ceramah sanes di dieu. Punten. Sakadar nama abdi teh ka Lampung mentas ka ditu ka Bakahuni. Tapi setelah dipikir-pikir ternyata lampu teh geuning hiji jauh nu kaduana eueuh anu ngondang. Jadi rek naon jauh-jauh ka Lampung ari weur ngondang ka capek-capek ka olok-olok ongkos. Geus ya mending di dieu. Pake jeung nyambut laptop sakeun. Ya. Sa abdi ngaoskeun kalimat thayyibah atawa nabi abdi ngaoskeun salah saeji ayat anu terkandung dina Al-Qur'an
kuring ngajak pikir kangge diri si kuring kangge sare jamaah supaya hati orang tenang. Ikuti gerak pelan tangan kanan saya sambil mengucap lafaz Allah. Pami abi lanjut sadayana, pami abi liren sadayana. Tah ibu-ibu nu sakup dugi ka ujung didoakeun bilih aya ibu-ibu nu hadir ngagaduhan panyawat bengek. Muga-muga segera cager tina penyakit bengek. Nah, amin jika na boga penyakit bengek. Na'udzubillahi min. Suanten bapak-bapak sapertos simpuring kupingkeun suara sirine ambulan, kupingkeun ibu-ibu sapertos kuping suara jelma keur sakarang. Ari ras ieu teh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum. Jalma-jalma no iman, kerjalma-jalma anu iman, hatena bakal merasa tenang, merasa tentera, merasa terjaga. Manakala setiap saat eta jalma anu iman teh sok pikir ka Gusti Allah. Mudah-mudahan urang sikerabat ke jalma-jalma ahli zikir. Amin. Ya Allah, ya Rabbah. Kita jadi seorang yang mudah marah, jengkelan, sok kere ambak. Buka tah di Al-Qur'an surah Ali Imran ayat 134. Nuhuningana, buten. Di mana simpuri ngawaskan ayat, nuhunkan kasih jamaah, pilih lepat ngawaskan, pilih salah ngawaskan, simpuri nuhunkan di kok. Ya aya nu rek ngajawab mah. Kayaknya geus di moal marek monyong aya nepi ka subuh. Di mana si kuring ngaoskeun ayat nyuhunkeun di ko? Di kontrol. Siapa? Ustaz Khalil juga manu? Iya. Buset. Kakaraeun ngaji di dieu di sia-sia. Begikan pengersain apal kia mah mending nerima 50 juta dah hampir bookingan 50 juta malam ini tapi ditolak wabi sebab abi kehargaan uleman Kang Karyono kunaon ditolak kan Ustaz duit 50 juta teh duit eta teh ageung bisa ngumrohku dua jalmi ditolak ku abi pak sebab abi wengi ayeuna dipaksa kita ceramah di Kalideres tolak ku abi alit nya mau balik sahan udah ceramah di Kalideres menaya beja palit tapi ke laut kaduana 75 juta pak tolak ku abdi bengi ayeuna dipaksa kita ceramah di balik papan teh hideung nu hadirna geus lain jelema tumbila we mun unggul nu katilu 100 juta tolak ku abdi bengi ayeuna kita ceramah di rawa buaya sok aja kagok wanian kasih goreng caklok tau sarolil nu kaopat 200 juta tolak ku abdi pak dipaksa kita ceramah di Palu. Dari ceramah sira para renjut juga. Ya, mending di dia, senajan murah gen penting salam.
selamat. Subhanallah. Wal kadhibin al ghaib. Salah saya ciri jamaah nu takwa ka Gusti Allah teh ulah gede apek tong sok jengkelan jangan mudah mah. Mudah-mudahan dia hadir sing kalebet jalma nu takwa sadaya. Amin. Sabab surga didamel ku Allah saluas langit tur bumi teh kangge jalma anu taat. Jalma nu taat pasti bakal lebet ka surga. Naon sababna? Sabab asup ka surga teh yakin eta teh kahoyong asup ka surga teh yakin eta teh kahoyong umum lebet ka surga teh eta teh cita-cita ustad. Tuluy asyuk ka surga eta teh harapan ku umat. Keun we beuki lila jamaah beuki jengkel mubalik ditinggalkeun berarti beban si kuriringan geus saen ngaji parundung moal arwih moal. Benten Kang Karyono gaduh biang sabarak puluh ton dia jamaah ditaros ku abdi mual arwi rek sya umur hirup di dia subhanallah. Jadi naon cenah kunci lebet ka surga teh taat. Kunci lebet ka surga teh urang sadayana kedah mampu ngamanfaatkeun sisa umur urang kanggo iman. Tuluy urang ge ngagaduan kawajiban di mana jaga di alam akhirat hoyong senang tur salamat. Kuncina urang teh kudu ibadah. Ula sok mopohokeun kana urusan ikhtiar. Tuluy ibadahna sing istiqomah. Tadi mana urang sadayana eling-eling emutan kurang bendungan. Di mana urang hirup di alam dunia mampu ngamanfaatkeun waktuna mampu ngamanfaatkeun sisa umurna. Nu kahiji janten jalma anu ikhlas nu kaduana. Soson-soson ibadah ka Gusti Allah tilu memperkokoh memperkuat iman urang ka Gusti Allah anu kaopatna teu mepohokeun kana urusan ikhtiar nu kalimana istiqomah kana ngalaksanakeun ibadah maka yakin urang hirup di alam dunia pasti bakal dipaparinan kamudahan tur kalancaran bening kana kabagjaan komo kejaga di alam akhirat urang bakal nampi kanikmatan tur fasilitas anu parantos disayagikeun ku Gusti Allah kangge jalma-jalma kangge hamba-hamba Allah kangge umat-umat bagina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu eta umat na kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mampu sadayana mampu ngamanfaatkeun segala rupina setiap saat senantiasa selalu berbuat hade senantiasa selalu berbuat baik senantiasa selalu berbuat banyak senantiasa selalu berbuat bagus insyaallah jalma lamun tos mampu sapertos kitu bari jeung didorong ku setra mana anu ikhlas turido miharep rahmat Allah tur bari tuna magfirah Allah subhanahu wa taala tur bari tuna di alam akhirat teh yeuh dibebaskeun tina siksa api neraka maka yakin tang urang teh bakal kalebet jalma-jalma anu bakal kenging kamudahan bakal kenging kabahagiaan bakal kenging kabagjaan salalamina janten penghuni surga na Gusti. Jadi naon cenah? Terus. Jadi naon cenah? Tah. Punten memeh lajeng kana mukadimah. Sim kuring di payun heula dadawidi dari dosa dari jamaah kasepuan tokoh agama tokoh masyarakat alim ulama para ajengan para kiai para asatid hoyong di payun heula ngadugikeun wa waktu wasiat
kuliah magang naga diputer-puter sudah ganda. Wasiat kanggo diri Simkuri, wasiat kanggo keluarga Simkuri, termasuk wasiat kanggo sadaya jamaah. Sangkan urang jaga di alam akhirat teh sing ngariung di sasarangan tah di lebet surga Allah. Hayang urang dia ngariung jaga di surga Allah. Sing tarik hayang ngariung di surga. Abdi bade naros ari urang dia resep kene ruang riung di pangawasan. Oh, sok ruang riung di pangawasan. Sae. Pami aya dulur urang hajatan sapertos dia osok ruang riung. Luar biasa. Tah, pami aya dulur urang syukuran osok ruang riung. Di dia pami aya jalma nu maot osok ruang riung. Di bobos mati ayah jalma nu maot sok ruang riung. Ya Allah, alirana dia di dia. Kakara manggi geuning di dia mah aya jalma nu maot sok ruang riung. Eta di RT sabaraha? Tuluy eta nu maot ruang riung ngarapat ku naon ceuk? Mun ada ararane. Nu maot mah kudu langsung di mandian heula eucing. Punten padupi aliran naon? Di kakara ngadenge di dieu mah aya nu maot kuat langsung dikubur. Dibobos mah di abdi budi imahkan heula, beres imahkan tuluy dibungkus, beres dibungkus di salatan, beres di salatan tuluy di kubur. Tah ieu teh pang emut-emut kangge urang sadayana. Naon sababna? Da hirup di alam dunia teh moal ngalamina eceuk leres. Isuk jaga ningge teh urang teh bakal mulih ka jati mulang ka asal. Nuhun si aya nu torok-torok. Dupi urang dia bararade maot. Mangga. Oh. Ieu teh bade apa bakal? Urusan iraha-iraha nama rahasia Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sadaqallahu ladzi ma'nani wallahu a'lam bi muradi. Salat urang ibadahku. Hirupna u. Mautna u. Nyanggakeun sadayana ka Gusti Allah umur be. Naon margina atu jang Ustaz Khalil anu kasep. Masalah buat lu. Bener-bener, kita ada di peker tadi saya bari tungkul nyebut pref. Ini biasa ya tuh je. Tisa tujuh je. Kula bari pref. Ya normal lah saya bilang Ustaz Khalil kasep. Mau saya bilang Ustaz Khalil cantik baru gak normal. Bagi ke. Res. Urang teh bakal mah. Maut lebet kalian kubur cing nyalira apa rame-rame? Oh rame-rame lebet ka kubur urang dia nyalira apa rame-rame cing abdi bade naros ai di lebet kubur teh caak apa poek? Subhanallah hebat Pak Haji Anjun, ternyata urang bendungan urang blok ini teh sarakti taros ku abdi maut nyalira di kubur bari jeung saur nanti di jero kubur poe punten nu tadi ngajawab poe tos sabaraha kali ngalaman di kubur tiga nunges mudah-mudahan sing cararaang kuladang iman Islam kabantun dosa na dihampakeun dosa na diampuni termasuk dosa urang sih pihak geus teu kararian da jawab teh kitu we geus teu kararian mah mending cara rinci dihapus insya Allah oh. Punten sim kuring mata rasok ngadahar tisu Gusti berarti ieu nu hajat teh apal pisan. Nuhun sakitu oge.
apal Kang Karyono Celis teh yen simkuring wengi ayeuna teh keur kaserang penyakit panas dalam. Kapan dibere nage larut teh biasa nama kopi ABC. Oh iya deh nuka dua nuka minta campe nuka naon ieu dan nuki teh dibobos mah cai mur murah deuleuh 3000. Sok aja nyebut mubaleng na rewer subhanallah. Tapi kemana tadi? Sing cararaan dilepet kubur teh nepi ka rewel deui. Geuning kieu nya cenah mubalik ti bobos teh. Aya nu apal ka abdi mubalik ti mana? Bobos. Apal bobos? Ari bobos teh naon? Kitut. Buset. Yakin ieu nu leuwih parah meuli. Eta mah dicapetan bobos teh kitut. Oh jadi saur urang dieu mah bobos teh. Oh gitunya. Jadi upami saur urang ieu bobos teh nya hitut berarti Kang Karyono si Elis ngundang mubalek teh mubalek. Jadi wios urang dieu ayeuna dihitutan geus simkuring. Aduh geus kudu aya deui wae. Bari jeung rada pusing deh ngaji penting ayeuna teh kudu mayun ka mana ieu teh. Mayunun simkuring para tokoh agama sebut-sebut simkuring terus campur sarang ibu-ibu nu bari tuan di jalan loba pisan nu geus rada kada luar. Yo kada luar satu penting panjang usia. Nu penting sehat lahir sehat badan. Tuluy di paparina rezeki nu cukup tur ba banyak. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Kuladang takwa nu leres-leres. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Dalam ayat yang lain Allah sebutkan ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Lamun takwa urang leres ka Gusti Allah bakal caang tah di lebet kubur. Heh. Leres? Ari aslina di dieu upami wengi poe apa caang? Poe dok. Upami siang? Naon sababna? Aya panon? Di mana wengi kaayaan poe kudu aya naon? Lampu. Tah ieu teh urang kudu pandai bersujud. Urang teh kudu loba sungkeman. Salam. Eta ibu-ibu di pengker mana sini sikutan. Gecici. Urang mah teh aya ngajawab. Geningan Mang Karyono teh ngundang mubalek teh mubalek anu pika. Buset. Kira-kira kumaha ieu teh? Jadi rarido urang dia di ceramahan ku mubalek nepi ka sabeneun. Layinul lisan wa layinul qalbi wal yaqulu qawlan sadida ketika berucap ya, ketika berbahasa ya. Harus dengan ucapan dan bahasa yang kita jangan pula kita menyinggung perasaan hati orang lain ya. Betul tidak? Mubalek nangge mulai sakaerat. Jeung Ustaz Oli teh lain pika sebeleun. Sakadana mah geuning Ustaz Oli teh nya pika resepeun, pika serieun, pika dedeheun, pika nyaaheun, pika runyaheun, pika welas asiheun. Tapi memang asli nama pika nyerieun. Nyerieun, kita mah anggeun eta tadi nyebut pika sebeleun. Teh
bersyukur zaman ayeuna mah benten sareng zaman kapungkur leres. Kapungkur mah nu kieu teh pisan aya, Pak. Hakikatna izin ridho Allah sareng atap tangan manusia bisa menciptakan lampu sedikit rupa. Leres teu? Lamun urang hoyong ngaosikeun Al-Qur'an dina kayaan poek pompek, ayeuna mah gampang tinggal pencet tet, brai, caak, buka Qur'an, katingali kawaca mah. Emut kene teh urang mendungan punten kapungkur di dia belajar ngaji make naon? Subhanallah. Aya nu ngajawab make cepot. Aya nu ngajawab make damar. Ini perlu saya luruskan. Abdi mah dibobos kapungkur belajar ngaji teh nganggo Al-Qur'an. Baingan urang dia hafal jero kubur poe. Jigana inya meureun baheula belajar ngaji make cepot. Ara reling ngeceuk. Kata pi wasiat ya pi. Kata pi. Jadi naon cenah? Abdi pangarsa Bapak Haji Anjun. Bapak-bapak kaula muda pantilas dina ayat anu nembek ku sipuri diaoskeun. Hiji urang teh kudu taat kana parentahna Gusti Allah tebihan murkana Gusti. Kaduana urang teh kudu taat kana parentahna Rasulullah nu katiluna, kudu taat ka pamarentah nu adil tah. Punten termasuk ibu-ibu sampean sing statuse garwa, statuse wewadon, sampean kang saged hati dalu niki saat saniki ing haplah kang kathah barokahe Gusti Allah. Muga-muga kula panjenengan sami tetep setiap saat diparingi rahmat Gusti Allah, tuli diparingi magfirah Gusti Allah. Kula sampean kabeh dateng alam akhirat ben bakal diselamatkan mari Gusti Allah. Aja sampe ana wong bendungan ben ing alam akhirat uripe pada celaka, uripe pada sengsara. Sing ora ngerti teng artis. Sampean sing status sing garwa wewadon istri pamaji. Kan? Tah ibu-ibu teh kudu taat kana parentahna Allah. Nu kadua ibu-ibu ge kudu taat kana parentahna Rasul. Nuka tilu taat ka pamarentah nu adil, nuka opat ibu-ibu ge kudu taat parentah nu janten caro. Di mana parentah caro ge eta diridoi ku Gusti. Tapi maaf, lamun caro ge eceu eta nitah teu bener ka eceu. Berarti caro ge eceu teh jelas kudu ditolak. Eceu nu nyebut ditojok bararis di dieu ceu. Meninggalah kuburan dia tehnya, marketing wani rek nonjok sagala kada jadi saraki. Tekengeng eceu eta teh lepat, eta teh dosa. Ha, rumaos lepat eta teh rumaos. Rumaos dosa. Pamihnya urang rumaos eta lepat eta dosa eta salah, berarti urang teh kudu buru-buru taat. Di mana rumaos eta teh salah, urang teh kudu buru-buru be. Ayo. Urang teh kudu buru-buru be. Bener. Di mana rumah sa urang sok salah kudu buru-buru be. Bebenah diri. Termasuk kudu buru-buru be. Bersihkeun hate. Jijigana lamun jamaah nu calik pangpayuna anu gegeran abdi balendo papais teh di balendo ku bolu gitu. Tapi insyaallah urang di masa dayana sok sobar. Amin. Amin. Ya Allah ya Robbal Alamin. Teu kenging ngecenya sok wani lanjut ka salah kita. Yuk, urang tobat. Urang ngaoskeun istighfar sasarengan. Siap? Siap. Yuk. 1 2 3. Oh. Kumaha ieu teh? Ari urang dieu osok ngaos istighfar. Nah, make teu kompak. Ini ada 3 sumber suara loh yang saya dengar.
ayah, ibu, bapak yang di payunan Simkuring, subhanallah, indah sekali terdengar sayup-sayup, terdengar ke telinga menggunakan syair astagfirullah. Beda itu mah beda, astagfirullahaladzim. Aduh, di poker kok mah istighfar, istighfar. Sok singkong komplit. Kita gunakan sayur ya semuanya. Yuk, sing anteng, sing tarik, sing kompak. Astagfirullah. Astagfirullah. Minat Robi Zidana. Lanjut. Punten dupi ya jamaah tos arwi. Nama ke sepi. Buat bisa buat apa lihat? Sok atuh supados bisa, supados apal ba itu katilu ki. Wa wa abna rizqon wasi'a wa tub alaina. Wa tub alaina. Rabbik fillana kalimat istighfar dulu Simkuring nuluykeun kana ngaoskeun doa. Aminah. Amin. Apa ibu bapa ge apa? Robbi fili warhamni. Iku naon jadi ka robbi fili warhamni wa jburni warfani warsyukri wa tini wa fidi wa qur'an. Asal kita membaca analikan yuk antara dua sujud uji. Robbik bili warhamni watub alaiya. Kuna neci jadi ke robbik bili warhamni wajiburni warhamni. Robbik bili warhamni watub alaiya. Ayatua amin, ayatua Allah. Sikumahe cewek lah. Allahumma gfir lana ya ghaffar, nun Gusti Pangeran abdi, hampura dosa abdi sadayana. Mika welas asih abdi sadayana. Tapi tobat abdi sadayana. Naon sababna? Sabab Gusti Allah teh Maha Pangampura. Jangan pernah kita berhenti untuk selalu memohon ampunana Gusti Allah. Insyaallah. Insyaallah. Takwa tah eta batuk teu apal kana batuk tekil ari ngaji teu fokus teh punten upami ngaos sareng si kuring tong loba ngalaweun tong loba ngalawan. Singpok, pilih salah deng, pilih lepat dang, pilih salah persep. Ya, ari abdi mah jelas nguningakeun ilmu teh. Wabil khusus ka ibu-ibu anu ngaduan padilah kautamaan keluar biasaan bagi seorang istri. Cek abdi teh, jelas abdi teh ngadugikeun teh. Eces, jetre, pertela, malapah, gedak, bang bolen. Nah, kage ibu-ibu, aya kautamaan, aya pahala anu ageung. Cek abdi teh ya.
di mana ibu-ibu serta pembejatan istri sok kersa nyium pandangan katuhu salaki, maka eta pahalana sami sareng nyium Hajar Aswad. Abdi mah jelas kusabab aya ibu-ibu anu malaweung, aya ibu-ibu nu ngalamun, beres pengawasan, dugi ka bumi, ditaros ku carogena. Wih Nyai. Oh, Kakang. Syah, nu ceramahna. Teh, Ustaz Holil saur batur mah Ustaz Hitut. Ngabahas naon eta Ustaz Holil? Anu ka uning ge punya itu leres pisannya. Akang, nabi teh sahur tak tahu tekiel. Di mana Nyai statusnya istri Akang ada sok kersenyum pandangan katu Akang. Eh tetap pahala nasami sarang nyium Haji Ahmad. Apa salah dengit teh? Terfokus. Atak kau tak sih fokus tak lupa kalau Insya. Tos, Widay. Hoyong selamat selena. Hoyong senang selena. Itu tadi kuncinya. Itaku tapi sabalikna lamun urang sadayana hirup di alam dunia sok loba migawe dos seueur migawe maksi duluy bolokot hirupna ku dos duluy maot jan sepet taubatan nasu naudzubillah gimi dalik makan ugitu teh di akhirat pasti bakal cilaka. Di akhirat bakal sengsara.